Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang sareng kidalang kalajengkeun carios anu katunda kamari si ronyok anu kadalapan. Mangga. Poe diuntunan ku minggu, minggu dibengketan ku bulan, bulan ditetenggeran ku tahun. Teu karasa si ronyok 8 tahun dikukut ku Kibuyut jeung Ma Acih. Awak si ronyok geus ngareusi atuh puguh da unggal isuk macul dilebakeun saung pasir luhur. Manehna ngalacai ti curug bolak-balik kerjayaan huma Kibuyut. Surya mencorong nyangan sisi lamping Gunung Sawal. Lalamuk ipis ngajejer jiga nu baris. Angin gunung nebak kana kalakai dangdaunan. Dangdaunan jiga nu gugupai kanu keur ngumbara di alam marcapada. Suara manuk pedet, piit jeung manuk anis patembalan lir alok nu keur ngalagu. Rentang-rentang si ronyok katingal mawa sampe ditanggung make rancatan jeung lauk kancra 2 tiir mani baradag. Ari Kibuyut mah keur tonggoy we ngagere ceuli ku bulu hayam di pipir imahna. Pon nya kitu deui Nini Acih nu beuki kolot teh keur napian di tukangeun imahna. Bari nyaran bangsa anak hayam jeung indungna rarecet milu muru bangsa tunjangeun suku Nini Acih. Abah, ieu uing menang lauk kancra ti walungan. Si ronyok bari ngacungkeun lauk. Nyaon hayang dipanjangkeun buuk. Kibuyut salah dedengean. Ieu menang lauk kancra. Si ronyok bari nempokeun lauk kana beungeut Kibuyut. Ai geuning. Cucung eta lauk dianterkeun kana babangus. Kibuyut muncereng. Atuh dah hemeng uing mah. Ngomong tarik disangka nyentak. Ngalaunan teu kadenge. Si ronyok bari ngusapan tarangna nu renung ku kesang. Lah, sia dasar jurig atah. Boga bool teu wengku sia mah. Cik atuh. Hareupeun kolot mah atuh motong busiat goblok. Silain hitut. Kibuyut bari mureleng. Naon bah? Abah lahir kanyut. Si ronyok api-api gogoblogan nurutan Kibuyut. Ari silain bieu meguk henteu sia teh goblok. Kibuyut cengkat bari nulak cangkeng. Oh nya, uing tadi ngalah sampe di kebon abah ti lebak. Si ronyok kalah kabeuki ngalelewe. Dasar nu bolong sia teh ditanya sabener-bener ngajawabna ka mana wae. Kibuyut bari wal eta bulu hayam tapak ngagere ceuli teh disamualkeun kana sungut si ronyok. Puh. Si ronyok kiduhkeun bulu hayam. Kira-kira abah mah mere bulu hayam palati ngagere ceuli dijieun kana sungut. Tuh, pahang bah. Mengeus ka itu sia. Geura diasakan lauk teh dibeuleum jiga nagurinyi. Abah geus lapar, gancang bikeun ka sini ni. Kibuyut bari malikeun awakna. Nya atuh bah, bari cek kana rancatan. Si ronyok indit ka tukangeun saung rek manggihan Nini Acih bari heheotan. Nini Acih kasampak eueuh, ret si ronyok ngareret kana nyiru. Beas di tapian Nini Acih teh geus diwadahan kana boboko
nu dituruban ku daun cau. Aret deui kana lulumpang jeung halu. Eueuh pare atawa beas nu keur ditutuan. Har. Nah ka mana di sini ini? Si Ronyok deudeupeun bari ngomong sorangan. Cag manehna nurunkeun rancatan. Blus diasupkeun ka jero pawon. Kocengkang manehna indit katampian nu rada anggang ti saungna. Ini. Oi, di mana nih? Si Ronyok nyalukan Nini Acih. Katingali Nini Acih keur nagog dina wahangan. Bari muntangan kana akar tangkal waru. Kunaon ini? Si Ronyok ngajorobok. Bari ngantelkeun dua leungeun kana sungutna supaya tarik meureun sorang ngagentraan. Manehna ngagentraan si Nini. Mak keur biceun jang. Nini Acih ngaliuk ti walungan. Mak keur naon? Nini keur naon ni? Si Ronyok ngaheureuyan wae teh ka Ninina, ka Nini Acih, ka indung angkatna. Keur modal goblok. Ari sia teh teu kadeleh mah keur nagog. Nini Acih teh bari molotot. Ari Nini sugan teh keur ngurek. Bisi we uing mah ti kecemplung. Uing mah deudeupeun ka Nini teh. Si Ronyok kitu gendeng. Apaan ku si lain ge katempo? Nini keur naon lin? Nini Acih bari nyingsakeun samping bisi kacayan. Nini, hari ini keur naon ih? Si Ronyok sakali deui mah nanya bari seuri. Sia diteplok ku aing ku caduk. Karek eureun ngomongna. Puguh aing keur miceun tai jurig aing teh keur modal. Ampun aing kabina-bina teuing. Salah naon aing teh ngukut sia? Nini Acih bari nyabak sirah ku dua leungeunna. Atuh puguh we kadua leungeunna nu keur nyeklan akar tangkal waru teh lesot. Nini Acih roroesan kujubar. Awakna ngagejebur ka walungan. Ieung. Nini Acih ngagorowok palid ka walungan. Nini. Si Ronyok nu tadina seuri langsung kontan. Kaget sapada harita ninggal indung angkatna kaceot ku cai. Kaceleng, si Ronyok luncat ka wahangan. Kujubar. Si Ronyok oge sarua milu palid. Atuh lain oge si Ronyok nu geus asak dina elmu silatna mun teu bisa leupas tina cai nu ngaguludag mah. Sakilat manehna ngajejek batu ampah bari ngawatek ajian napak sancang. Anu geus diturunkeun ku Ki Buyut. Juralit, celek. Awak si Ronyok juralitan di jomantara. Sukuna napak dina cai bari lumpat newak leungeun Nini Acih. Krawak. Leungeun si Ronyok sakolebat ngarawel leungeun Nini Acih nu keur kekerlepan. Awak Nini Acih langsung dibopong. Si Ronyok langsung juralitan balik deui ka tongo hiber bangun hampang awakna. Cag Nini Acih nu kuyumut ku cai walungan teh diecagkeun hareupeun Ki Buyut. Sia dasar sia teh bangkawarah. Nini Acih bari ngaleos ka saung rek ganti pakaian nu cipruk kuyumut. Kunaon atuh kitu Nini? Si Ronyok bari nyengir. Nini Acih teu ngawaro. Tonggoy we manehna asup ka imah. Katingali Ki Buyut keur gogodeg bari mamawati wuhideung. Nini Acih teu ngawaro. Manehna tonggoy asup ka imah. Katingali Ki Buyut keur gogodeg bari mamawati wuhideung. Cik atuh si lain teh kudu ngahargaan ka kolot.
Heureui teh ulah kitu-kitu teuing. Ki Buyut nyeksekan si Ronyok. Har, apaan abah nu sok ngajarkeun? Sok ngalonyeng bari sok heureui, si Ronyok bari melet letahna. Sok sia diuk dina tadi. Ki Buyut nitah ka si Ronyok. Rek naon, Bah? Geuning eta mau padeungeul. Mana kadiekeun kokon si laing teh. Ki Buyut bari namprakeun leungeun kencana ka hareup. Leungeun katuhu bari ngamang-ngamang tiwu hidung nu gede. Rek dikumahakeun uing, Bah? Si Ronyok ciga nu kaget. Cak leungeun si Ronyok teh dicekelan. Tuluy eta tiwu hidung dina leungeun katuhu Ki Buyut disabetkeun kana leungeun si Ronyok. Atuh puguh we manehna teh jejeretean lir boreg kasaatan. Aduh, Bah. Ampun, aduh, moal deui, Bah. Aduh. Si Ronyok teh pikeun cireum bae nahan ka nyeri. Mana hiji deui sia teh kokodak ka diekeun. Ki Buyut bari tuluy nenggelan leungeun si Ronyok. Nyeri, Bah, nyeri. Aduh. Celebet. Leungeun si Ronyok ditenggelan make tiwu hideung. Ngajedog sia teh goblok. Nah, jika pigang wae sia teh. Apaan si lain teh hayang jadi jawara? Nya, Bah, aduh. Tung tarik ting, Bah. Aduh. Cicing we tulu tanpa minta abah. Ki Buyut tulu-tuluyan ngageprekan leungeun si Ronyok. Dua leungeun si Ronyok tepi ka bareureum jeung bepeng. Langsung bareuh harita keneh. Bayangkeun we ku baraya sadaya. Leungeun digeprekan ku tiwu hideung anu heuras tangkalna. Tangkal tiwu teh nih seuras kitu asa digeprek ku panangkol dulag. Eta tiwu diprek-prekeun kana leungeun si Ronyok tepi ka ancur tiwuna. Geus, Bah. Si Ronyok cirembayan. Naon sia teh? Epes main pisan jadi jawara teh. Ki Buyut cengkat bari ceg kana tiwu. Tilu beungkeut. Tiwuna teh tilu beungkeut pamirsa. Tilu beungkeutan suluh ukuran sadupa budak bedul loba pisan. Aduh, aing mah ieu mah abah marek ngadon nyiksa uing. Si Ronyok bari lumengis dan kanyeri. Lain nyiksa dewek mah deuleu. Tapi keur ngukur kekuatan awak si laing. Nah, sia teh geus kuat atawa acan mun nepi ka nandangan panarajang musuh. Sia teh geus kuat can lamun nangkis. Nukang sia teh goblok. Buka bajuna. Ki Buyut bari ngamang-ngamang tiwu hideung. Si Ronyok nukangan Ki Buyut bari awakna dibuligir. Jelebet. Sora tiwu diaradu jeung tonggongna si Ronyok. Atuh puguh we si Ronyok kokoceakan nahan ka nyeri. Ki Buyut mah teu mirosea saeutik oge kocak dengekna si Ronyok teh. Hayo we kalah ka sura-seuri manehna mah. Gitu. Si Ronyok awakna geus bareuh balas haben we ditenggelan ku tiwu. Beres denggelan leungeun katut awak jeung suku si Ronyok. Ki Buyut langsung sila andeprok dina bang barung bari ngalinting bako ku daun jagong. Kecrek. Sora paneker kasada. Kelepus Ki Buyut udud bako. Geus, Bah. Si Ronyok peura beak sorana. Hayang deui sia teh.
Kibuyut bari ngaluarkeun haseup udud tina sungutna. Embung mah nyeri. Si Ronyok bari pupuringisan. Karek kutiwu sia teh geus ngajurah roh. Komo ditinggang ku batu. Uing rek nanya, "Bah, ari Abah baheula make naon kitu dipek-pekna?" Si Ronyok bari ngulisi kudang. Mancok ngadengikeun guruna cumarita. Yeuh, dengekeun. Dewek mah baheula di paling penganana oge make batu sagede-gede peureub kolot. Hebat euy si Abah. Kuat bah dibaledogan ku batu. Si Ronyok muji. Apaan ilaing geus nyaho i cokor dewek carada cingked nepi ka ayeuna. Ieu leungeun nu kencer rada kengkong kageprek ku batu. Bari nempokeun cacad dina awak Kibuyut. Dasar. Ari sugan teh kuat. Ari Abah sok ka mana wae ngawadul teh. Si Ronyok bari ngajebengan. Sia mah percaya wae goblok. Kabeh jalma ditinggangan ku batu mah moal aya nu kuat sia teh. Contona dewek. Kibuyut ditungtungan ku seuri nya kakak. Latihan poe eta latihan anu pohara rosana. Si Ronyok digembleng ku Kibuyut. Poe ka poe, minggu ka poe, tahun ka tahun. Lila-lila leungeun si Ronyok teh heuras. Lihat jeung heuras siga beusi. Teuas pisan. Siga leungeun kidalang, Cikangjang mah teuas pisan leungeunna. Da memang teuas, itu da kudu dilatih. Sagala lagi kudu dilatih. Sajabati olah badan teh si Ronyok oge digembleng kumaha carana ngatur olah napas keur ngaluarkeun tanaga jero atanapi tanaga lapisan ku Kibuyut. Benten kitu pamirsa. Ieu cariyos si Ronyok kadalapan dugi ka ayeuna tos 8 episode. Sadayana teh aya 14 episode. Ena nembe di pertengahan, di tengah-tengah ieu teh. Sugan teh moal aya nu resepkeun ka si Ronyok ternyata geuningan seueur cenah anu munut cenah Kang Dalang. Si Ronyok cenah di eta deui dilajengkeun deui. Gantung dangun. Ya. Mangga atuh hari kersama ngadangukeunana. Si Ronyok kasalapan. Insyaallah pamit teu enjing pageto tanapi ira wae pamit kidalang nuju salse. Atuh kasadayana baraya Sunda di Qatar aturan wilujeng wengi anu nuju macul di pabrik masing-masing aturan anu parantos ka alam mimpi mudah-mudahan impianana sing ngajanterkeun nikmat urang teh kedah tasakur ku nikmat nyukurkeun kana nikmatna urang kudu nyukurkeun kana sagala nikmat nu dipaparinan ku Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Sanes kitu. Ceukna katerangan sing saha jelema anu nyukurkeun kana nikmat, tinangtu nikmatna teh bakal ditambah ku kami. Atuh sabalikna lamun jelema eta ingkar, jalir tina nikmat ti kami ceuk Allah, tungguan wae siksa anu perih ti kami kitu panginten eta. Ayeuna urang ngadangukeun ieu dongeng si Ronyok, mudah-mudahan sing aya pieunteugeun sing aya picontoeunana kanggo urang lalampahan di alam dunia samodel Kibuyut ngobrolna kasar tapi hatena mah leuleuy. Tah eta nu ceuk pribados mah jadi jelema siga buah kadu teh kitu
di luar marang gagak loba cucukan tapi hatena alus. Jadi jelema mah kudu kitu. Ulah boga hate kadongdong. Di luar mah alus tapi jerona rembet siga nu heueuh jelema teh. Alus hareupeun aya tukangeun mah ngomongkeun. Ulah kitu. Ka hade ieu pepeling ti emang, ti kidalang. Jadi jalma mah kudu saucap nyata saciduh metu. Jelema mah ulah beungeut yang hareup ati mungkir. Hareupeun mah ungkul-ungkutan. Nya siga nu heueuh aya tukangeun mah ngajebean, tukang mah meurepan ulah kitu eta teh munafik ngaranna. Apan ceuk atorangan aya jelema munafik mah kumaha? Jelema munafik mah diteureunnagenan dina kekerakna dihandap neraka. Tah pan kitu pantus oge panginten terang. Pak Asep Poli ogenan terang sadaya kum teu diwiji-wiji geus terang kana eta katerangan. Mudah-mudahan kepayuna Pak Antus, Pak Asep sadayana sing tiasa masihan wejangan atanapi papagah dina ieu baraya atuh simpuring. Hapunten pami aya basa atanapi ucap lampah anu kirang berenah. Pondok nyogok panjang nyugak. Hapunten ieu mah etang-etang sasireun sabeunyereun. Ngaguar pangalaman luang ti pepeda urang. Bobo sapanon carang sapakan. Bilih aya kalepatan hapunten. Sok engke pami enjing-enjing mangga dieusian ku ceramah ti Kang Solihat, Pak Antus, Pak Asep Poli sareng sanes-sanesna Kang Nandang, Ustad Nandang. Sae pisan. Muhun bilih nyang kolong tingana waktu si tita tadi. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imut malati wengi tadi geuningan patepang deui. Nu kapi ati tika pungkur junjunan dianti-anti ti Gunung Putri sareng saha salira lungsur kalande lagu kamari ngagalindeung lalakon gending kadede. Najan sakedap jorelat tunjung balebat estu moh hilap karaos matak tibelat ku henteu terang mulihna ku henteu terang mulihna naha iraha najan mung imut saulas sakilat ilang tansah kairut hanjakal teu sering tepang ku henteu terang leosna ku henteu terang leosna we geuning kamana Kang Alex, kamana Abu Daranata, kamana Abdurrahman, kamana Lili Tahu, Kang Deni Sontani, Kang Nandang ya 5 genep, Kang Asep aya 10 Asep, Kang Ade Sanjaya sadayana